Ieu teh corona teh teu kadeuleuh ku urang virus corona teh tapi sieuna pohara. Kalangan pemerintah teh ku deudeuhkeun ku nyaheunana ka pamakamah rayatna sehingga deudeuh ka rayatna siada teh dibere masker. Deudeuh ka masyarakat teh disumbang. Ku deudeuhkeunana ulah datang ka gering. Prak pamarentah nu geringna. Allahu a'lam tu barasya Allah. Wa idza masal insana di mana-mana ngeunaan ka manusia anu kafir teh aduru ka madaratan bentukna gering bentukna fakir da'a li jambihi au qa'idan au qa'ima selalu ngadoa ka Allah dengan berbagai tingkah li jambihi bari ngedeng bari ngigir au qa'idan bari diuk au qa'iman bari nangtung ya ne aya fi kulli halin dina setiap tingkah menta ka Gusti Allah supaya dileungitkeun ieu panyakit dileungitkeun ieu fakir kafir mah selalu kitu sebab harapan akhirat tu harapan hayang geura dileungitkeun tuh selalu ngadoa ka Gusti Allah dengan berbagai tingkah teh mohon ka Gusti Allah teh Allah ya Rabb kafir ge sarua teh Yahudi Nasrani kan baheula teh coba leungitkeun ieu gering teh wabah teh selalu kitu bae tapi ketika ku Gusti Allah Gusti leungitkeun falamma kasyafna anhu dzurrahu barang ku Gusti Allah dileungitkeun ka madaratan ka bahayaan anak gering misalna marra maka tetep nyana laku prinetepan kana kakupuranana ka alam yaduna ila durrim masah seakan-akan seperti okosum tementa ka Gusti dileungitkeun we seakan teu pernah ngadoa ka Allah we padahal mah ngadoa dileungitkeun ku Gusti Allah tabaran dileungitkeun teh seakan-akan teu dileungitkeun ku Allah seakan-akan lain nang Allah seakan-akan nyana teu ngadoa ka Allah tetep aya ka kupuranana masyaallah. Model ku hari di Indonesia khususnya umumnya di dunia diturunkeun ku Gusti Allah teh wabah bentukna corona ieu teh corona teh teu kadeuleuh ku urang virus corona teh tapi sieuna pohara kalangan pemerintah teh ku deudeuhkeun ku nyaheunana ka pamakamah rayatna sehingga deudeuh ka rayatna siada teh dibere masker deudeuh ka masyarakat teh disumbang ku deudeuhna ulah datang ka gering prak pamarentah nu geringna Allahu a'lam tu barasya Allah nah ieu urusan wabah gaib teu kadeuleuh tapi sieun atuh mantak naon urang teh dibere dua malaikat mayal fizmin qaulin illa ladaihi raqibun atid Quran teman nu ngajelaskeun Allah gaib teh aya dua malaikat di sisi katuh urang di sisi kenca urang teh anu selalu nyatet di mana urang ngamal ka hadean dicatet ku malaikat raqib di mana urang ngamalkeun ka gorengan dicatet ku malaikat atid gaib tapi kok urang teh sieun ngabohong si eta mah terus bae terus bae ngomongkeun terus bae nyarita nu teu hade terus bae magawean maksiat teh terus padahal mah aya tukang catet gaib kok teu sieun endahan sieunan ka corona tuh corona gaib teu kadeuleuh dipake ka sieun malaikat gaib teu dipake ka sieun ku urang anu bakal nyatet teruskan ka akhirat buka catetanana engke teh bakalna turun hujan-hujan buku di akhirat teh aya ba'ats urang teh engke digiring ka mahsyar dinya panon poe teh ngan sadepa nanti dinya teh bakal poek urang bungah poek teh
lantaran poeknya biasa nanti ieu teh turun hujan horenganan buku urang anu katampa ku katuhu nu katampa ku kenca anu katampa ku tonggong. Ya Allah ya Rabb nu ku katuhu geus teu maharapan sorga nu harapan kenca ieu ge harapan neraka ngan aya harapan bakal aya kena syafaat sanajan ka neraka tetep bakal ka sorga kene tapi lamun geus ditonggong geus teu harapan tah kan. Ieu catetan aya ka dua malaikat di dieu bareng dibuka teh beusi salah catetanana ke malaikat teh beusi salah nyatet dicatet bareng di dieu buduh malam Minggu ieu nyedekeun si Mbak nya aya. Ya Allah teh di malam Minggu na deui waduh mabok nya aya tuh malam Minggu na deui baheula teh ieu teh korok-karokean nya aya balah mah jeuh teh anu kurang geus pernah. Daud Ivan aing sebenarnya malam Minggu na deui teh kapan eta teh joget kan protes sana ka malaikat malaikat malam Minggu na deui teh aing joget kok teu dicatet di dieu. Oh tadi leh catatan hiji dina tobat ema dia jadi titip eko aya lamun tobat titip e masyaallah aya catatan-catatan dipudoli masyaallah dakwah Islamiah. Iya aya 1, 2, 3 sapeting tilu panggung bae masyaallah bohara jasa dengan niat neangan amplop aya di dinya berikut berkat aya di tulisan deureus mah ceramah hayang berkat-berkat ge si eta ceramah teu daun tapi hayang berkat bloon teh mah jelema salahna ngawal ya Allah aya kabeh dah ieu malaikat gaib kudu teu dipake kasieun corona gaib ku urang sieun aing mah kena corona paek sorga ieu catetan malaikat nu leuwih dahsyat deui Allah maha gaib allazi khalaqas samawati wal ard anu nyiptakeun langit jeung bumi jeung birul amr min as-samaa'i anu urusan sakuala rupa di langit dan di bumi termasuk manusia yuhariku wa yusakinu nungarobahkan jengu nyicikan Allah maha gaib menciptakan orang kunaan orang tersien kan maha gaib eka corona sien gaib otak masa mantak ulama bangga boga bupati boga gubernur maksudnya naon maksudnya nyana mah tuh biasa bae biasa cuman dikurangi lah besi naon besi kena penyakit karunyaeun kan berarti karunyaeun kan berarti nah iya iya nu maha gaib nu kudu disieunan mah kurang sebab nyana nyiptakeun sorga nyana nyiptakeun neraka jang urang Allah nyiptakeun sorga Allah nyiptakeun neraka jang urang penduduk sorga manusia penduduk neraka manusia ta'ir ku anfusakum wa ahlikum nar wa quduhan nas wal hijar ta ku anfusakum jaga ku aranjeun diri maneh nar neraka jahanam berbagai neraka-neraka wa quduhan nas neraka teh panghurungna suluhna hanya pendek manusia gaya panghurungna eta tuh aku duhat nas wali jawa jeng batu ini surat batu baege batu ngucur cai na di zaman kangjeng Nabi Musa ya keluar cai tina batu kangjeng Nabi Musa teh nanya kana batu teh batu teh kan bisa ditanya ku nabi maku rasul mah kayu lagi bisa ditanya ku nabi ku rasul batu kayu bisa ditanya anu neruskeun sifat terjang Rasulullah para aulia Allah bisa nanya batu bisa nanya ke batu-batu jeung para arwah teh kapan wawuhun para aulia Allah emang lamun zarah cara urang wali atuh emang urang zarah teh Fatihah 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 syariat tahu masalah wali mah lain kitu zarah teh dak diuk langsung ngobrol
kepanggih jeung para aulia aulia ngobrol. Aja peni ge osok. Datang ka kuburan ngobrol, malah seserian heula mimitina. Seserian heula jana mah. Iya aing geus sieun mereka kulu ge aing. Ngadenge sia seserian. Parenganan aya baturna di luhur. Oh, senyawa berarti. Ieu kelong bikangna elalakina itu kelong. Nah, masya Allah kali. Ta iyalah wa idza masal insan di mana kena ke manusia adru ka madaratan yakni al marad kering misalnya ya bentukna ku hari covid datang ku hari teh da'a li jambi terus we menta ka Gusti Allah da'a li jambi teh menta ya Allah coba ku leungitkeun ye covid lengitkan ya covid dengan berbagai tingkah ya bari ngedeng, ya bari ngigir, ya bari nangkup, ya bari diuk, ya bari lempang terus bae bari langtung menta ke Gusti Allah menta dilengitkan ya penyakit teh tetapi falamma kasyafna anhu durrahu barangku Allah dilengitkan penyakit covid meroka alam yad'una ila durrimas tetep tidak kakufuran anak seakan seperti aduh itu pernah menta ke pangeran di aneka Allah kok segitulah orang kabin orang malah yang tetep menta maka Allah menta ya Allah ya Rabbi wari geges lo bahkan anu ngomong datang ke iraha sih ya covid datang ke iraha ya serba rarupak amat ya teh ayah covid teh misalnya ngomong datang ke iraha ya iya covid itu teh bentuknya meminta ke Allah asli nama ya Allah ya Rabbi lengitkan ya COVID tuh ya orang-orang nyaritakan tentang keaslian COVID kia behilangan orang-orang nyaritakan COVID teh kumaha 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 panjang dongeng mah istri kudu orang-orang kuari mah kia orang-orang kuari mah kia orang-orang nyaritakan kumaha kumaha kia behilangan adapun kan itu dong wallahu a'lam sama urusan-urusan jelma inohong sama itu jauh urusan anda nah penting mah ieu urang ngado kan nah, bentuk doa nah, kan rupa-rupa kata kure urang ngaji teh ieu teh ngaranna ngadoa supaya covid eueuh minimal minimal supaya ulah kakeunaan ku covid secara zahir make masker secara batin menta ka Allah japi virus teh ieu teh nu Allah lulempangan neangan nu dititah ku Gusti Allah virus teh neangan teh de kaki bodoli jatuh dititah ulah de ka adang ulah pas ka dipendi pikiran nya iye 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 covid ge kikiran iye iye ha mulai tek dedeulean kunang-kunang aduh leles teu ada tanya ku anakna mah ya masih inget inget itu penglihatan gimana bah kunang-kunang abah itu dapat siapa itu mah cewek bagus sial teh goblok teh coba cenah kunang-kunang hayeuna leuleuh putih mah cekas jelema bloor kan belum mah gering teh beres sih jeung mah. Lamun aing anak mah di paean ku aing. Aing geus masa gering leuleur cewek cageur. Tah lain sambarangan gering jeung mah. Tuh, urang ngadoa we tetep kumaha para kiai mah. Deuk sabodo teh mah covid neuk nu kumaha tetep bae ngadoa minimal ieu keluarga, ieu tetangga. Ieu murid-murid Gusti amankeun ku Gusti atawa ieu bangsa-bangsa amankeun sa Tangerang sa Banten ieu kan urang geus ngadoa ente bantu nyaranaho bae ngadoa teh lain sekedar ngadoa datang urang ka para wali-wali Allah nyaritakeun keberadaan negara kumaha nyana nu nyaritakeun informasi-informasi dibanding jeung di HP mendingan di kuburan tepatan di kuburan HP mah lo bahwa haok aing aya bener ku saya disalahkeun mun siapa tolol meureun tuh kan da yo informasi tinu gaib mah
tanya orang anu. Oh iya. Iya. Oh, lebih tepatan kita di Parawar. Mentak sa genep bulan memehaya COVID, ku lagi ngomong. Emang cenah kiai ti nu gaib lain, ti nu zahir, ngan nu zahirna tas ti nu gaib. Kulana mah teu bisa. Kulana mah teu bisa, kana zarah ka kuburan teu zarah bae, malah mah naroko di luhur kuburan. Itu biasa bae ge, ku teu nyaho-nyahona, biasa bae, bedahar, timbel, ngan aya nu nyahona, batur. Kenyana mah informasi ka kula. Si eta mah teu geus nyaho kaler kidul. Tentunya nyana mah di luhur kuburan, hees heran bisa kena hees di luhur kuburan. Ah, geus teu mikirna naon atuh. Kuduna mah minimal nyana geus teu babacaan ge kan inget ieu teh aing ge bakal pae kumaha aing umur geus kolot, bakal geus muriangan bae meureunan sarua aing ge geus jero minimal boga pikiran kos kitu kan zarah teh. Nu mantak Kangjeng Nabi awalna mah ngaharamkeun nya, ngaharamkeun Kangjeng Nabi ngaulahkeun kana zarah. Tapi kan itu napa zuruha. Dititah ku Kangjeng Nabi minimal cek Kangjeng Nabi memikir berpikir oh aing teh itu bakal acaran di jero kuburan. Dipandian, dibungkus, diasupkeun ka kuburan, dibuka ieuna asalna tina taneuh kana nempel di kana taneuh tutupan. Terus ditutupan ditinjakan. Ieu teh Abah teh tadi nama dimulyakeun, dihormat ku ari mah ditinjakan ku anakna. Ieu teh guru, ieu teh tadi nama beuh dihormat ku ari mah ku murid teh ditinjakan. Tuh kah? Minimal zarah teh kos kitu teh. Masya Allah kari. Minimal teh kudu babacaan. Itu bae. Mun loba nu ceurik di hareupan kuburan teh ceurik. Tanya siapa lagi cari? Jadi hutang. Seganti apa? Dah, ya. Ai orang dari mana-mana kedatangan ku gering, kedatangan ku pakir tengah dua kagus ya Allah nyaan. Terus bae di jero hate mah sanajan teu formil make Allahumma Allahumma tapi di jero hate makan terus bae. Bari ngigir, bari ngedeng, bari nangkarak, bari diuk, bari leumpang terus weh yang dileungitkeun ieu panyakit teh. Nu mantak aya hiji jelema panyakit teh ku Gusti Allah teh dililakeun lantaran zikir bae. Tadina jelema teh ieu teh waduh jawara. Tukang tok-tok, tukang gaplok, tukang mukakeun anrok, tukang bakal rok-rokan bae. Da mah kitu doli teh kos kitu. Wah, engge nang dinyana eta. Ka ditu tukang nyolok. Ah teu beres apa? Udah sok diteruskeun. Tah. Ieu teh baduh, dibere gerig ku Gusti Allah. Tadi nama tukang judi, tukang mabok. Ya, tukang berbagai permaksiatan lah. Nggak dibere gerig, ha. Ibus. Balik ka imah. Ya Allah. Tuh, cek malaikat dibere gerig masih ya Allah kan. Allah. Malah rada embat ya nak kadorong ku panyakit Allah gituan sebulan geus dua bulan gitu pan malaikat usul ka Gusti kae tadi antepkeun we cek Gusti Allah keunakeun aing ngadenge sorana ngeunaheun anu kamari mah kerokean bae cek kana kuari Allah hanta antepkeun tanu mantak jelema diantepkeun muriang teh supaya zikir bae Allah dengengkeun gara-gara nomor ya Allah nu tadi teluk maca Quran maca qulhu Allah amin malam yulan kamari sia deuk maca qulhu mah jadi ataka weunaan ku ari teu kaburu kamari mah gara-gara teh ku ari amin malam yulan malam yulan kergeri tah. Ayo setruk makan teu beres pembacaan. Setruk bae teu bagus teu nyata.
Haji Pendi, macan naon? Wow, ayo, kawan. Abang bayar bulan. Orang kanan setruk. Gitu jelas sekarang. Atuh kaje, dek jelas dek nanti gitu tambah darurat. Maca Quran wasu akur baik, keur bagus, bagus. Urang teh dibere bagus ku Allah. Keur teu bagus, suara nu Allah, tenggorokan nu Allah, atuh sagala leta nu Allah. Keur dibere bagus, atuh bagus. Keur dibere teu bagus, atuh teu bagus. Urang kudu nyadar. Ibrak teh dibere setruk teu jelas. Enggeus dipake. Bisa nasa kitu atuh. Bah, keur naon? Uhu. Oh. Anak nak tolol dari kasa peker kan goblok. Aja nak makan geus teu daya teu upaya geus kieu bae. Oh. Cek masyarakat teh si naon sora naon sih. Masya Allah. Nah, sabisa-bisa urang. Sabisa-bisa. Aya jelema kori dongeng baheula bagus pisan sorana. Lantaran teu pernah bisa ikhlas cabut ku Gusti Allah sorana tenggorokanana sehingga teu bagus deui sorana. Ya langsung asal maca Quran teu bagus, maca Quran teu bagus terus saya kabelah dieuna. Lila karak sadar. Sadar horeng nu Allah. Deuk dipake manggung ku kumaha ge moal bisa teu geus kieu mah geu nu Allah. Sadar sasadar-sadar nu tatadina mah maca Quran teh hayang ka alam ku batur hayang ka denge ku makhluk bari makan sorangan bae geus bisa geus jore maca teh. Nah, nah, kuari mangis teh aya kadengekeun ku batu. Aya geun nu ngadengekeun jatah tadina qori manehanna teh. Bareng aya nu ngadengekeun teh bismillahirrahmanirrahim Al-Qur'an gedengkeun. Kurang terang geus teu bagus, geus ka ditu. Ku ngadengekeun aing geus ka ditu. Teh hayang ku aya. Jalan jore. Bagus mah kan mawat mah hayang kadenge bae. Bareng dibere jore mah kan embung. Berarti kan bagusan jore sora sih ieu nisbat ibadah. Nisbat jang raramean bagusan bagus sora. Tapi nisbat jang ibadah ikhlasan kene teu bagus sora. Tuh batur mah batur. Batur mah nu bagus sora teh ngadoa ka Allah, ya Allah ya Rabbi, bisi sora abdi ieu bagus, kemudian ku abdi make baca Quran hajuna gedean kana dosa, mendingan cabut Gusti ka bagusan sora abdi. Ngadoa batur mah. Ieu mah lain Pan Haji Pendi geus jelas jore. Kamari ieu neangan pentil kadu hayang dikitu-kitu. Ya digunggur make pentil kadu. Dipaksa malah mah. Tah, urang makan hayang bagus. Kuduna mah sadiberena ku Allah bae. Sagala rupa ge lamun sadiberena ku Allah ngeunaan. Dacara almarhum Ki Uding. Putat. Sakanya hokula nyana ceramah. Ngan ceramahna saayana nyana bae. Cilok dijieun-jieun nya mah ceramah saayana nya sabisana nya bae kabelah dieuna kadeuleu ikhlasna atuh aya dititah nya mah ceramah teu dititah tun aja teu aya jore atuh terus bae teh geus dititah tuh ngaji nya mah nanyang ge dulur geus yang sakieu terus atuh terus bae dulur geus sakieu nya geus terus dulur sakieu bae nya geus teu ngajawab geus berarti sia kan tuh terus-terus gitu kan kostrek terus nah, entah di Uding ikhlas gitu kan mantak kadele kabari nu nyolat nu masya Allah sebab daun kita kadoa jangan mah kadoa betul panjang jelema mah asal ngadoa anak panjang hayang kalem kikus kos kipudoli Allah wabarakatuh urang cakep pasti ya geus anjeun urang kieu maca hijibna asor budak ai kaduhung naekeun leungeun. Geus beres hiji pasor maca deui bae, suka teh geusan. Tanya ku pun panjang amat, abe gede pamerena. Ya. Tah. Ya pendek ya dawa, mun ngadoa teh. Robana atur bil mah, beres.
geus kadeuleuna teh geus teh hayang naon teh hayang naon. Ikhlas teh kadeuleuk ka dina ka kolotna teh. Dan mantak beda kadeuleuna. Pernah ngilu jeung kulakan ka ditu ka Iran. Ka Iran di masa teh tinggaleun kapal. Eta nya anu tinggaleun kapal taki Udin. Oh, jadi geus deureuk bae aing si datang teh mah jeung ka Iran. Teh ka modelanna naon beusi kula langsung dina hate ngadoa ya Allah ya Rabbi. Ku karomahna Imam Ghazali, kula geus aya di makam Imam Ghazali. Ku karomahna Imam Ghazali jeung karomah Tuan Syekh Abdul Qadir di Baghdad, tas di Baghdad teh. Coba teh nu tinggaleun teh supaya dibere babari kontan. Lawang kapal dibukakeun, digerogeun. Ayo ka dieu, sakumaha naik angkot 08. Nararaek bae teu make tiket deui heran kan. Langsung bae rasup ka bae gobru berangkat bae. Ieu di kapal isi aing ka mana cek teh. Eueuh tiket eueuh naon model. Nah iyalah karomah teh lamun urang nyeritakeun karomah tah Ki Udin tah. Barang datang teh atuh dijemput pake mobil di urang elep lah geus datang lalu meluk bae ka kula. Kula niku. Adeuna geus cenah aya kapal anu nitahan. Teu dapat dikaseurieun bae. Aduh mun teu kitu mah cenah urang atuh meureunanan balik hese geus. Datang lah, datang biasa sana. Tanya anak tak tinggalin kapal. Masya Allah. Iya lo, ayah keanehan karomah tak kos gitu. Di luar dugaan kah bagi karomah. Ketika darurat timbullah karomah karomah para aulia aulia Allah. Di mana kena kemanusiaan lo kafir ke madaratan, gering atau pakir komum, kafir mah pakir tembung pisan. Jeng rugi deh kapir malamun pakir teh cara kapir-kapir sewan atau kapir-kapir itu tuh di situ teh naon gara lain korelet dua dia nanti deket pasir teh naon deket pasir ulang ngomong sih itu nyaho deket pasir teh kadita teh naon serewe deh dua turahyono teh naon lemburna rancayu masya Allah bukannya ho eta di dia eta sararusah aja saya karena cina sararusah rugi di dunia susah di akhiratnya jadi suruh neraka ya juru harapan dicabut diterus wae teh masa abad abad alabidin mana jipe ni mah andai kana neraka tetep wae wayah di ka surga kan maka surga ngan kana neraka heula loba kesalahan-kesalahan atau mal ka pagi jabu dolim geus jadi sorga. Aduh. Di mana kena ka manusia ka madaratan gering atau pakir selalu ngadoa ka Gusti Allah dengan berbagai tingkah bari ngedeng bari diuk bari nangtung jeung sajabana. Palama kasyafna anu di mana-mana ku Gusti Allah geus dileungitkeun ka madaratanana ti pakir jadi sugih ti gering jadi cageur eueuh geus wabah-wabah teh eh sugan iman ka Gusti Allah merro tetep be kakapiranan ka alam yad'una ila durrim masak seakan seperti anu teu pernah menta ka Allah dileungitkeun ka madaratanana anu kana kamu. Kadzalika zayyanal musrifina ma kanu ya'malun. Kadzalika sakumaha kafir dibere papasti-papasin dibere hayang ngadua ka Allah. Dina nalika madarat datang, panyakit datang gering datang kadatanganku kafakiran teh. Daek ngadua bari jeung ngabalir indah roko dina nalika lalu gina eueuh kapakiran eueuh gering ngabalir ka Allah maksudna mah kieu ari keur susah mah ka Allah ari geus senang mah poho ka Allah kafir mah geus kitu ari keur gering mah Allah Allahan barang geus teu gering mah maksiat teh. Ari keur susah mah beuh maca shalawat teh rajin jasa bari geus sugih boro-boro maca shalawat salat genteu eta borong ditu teh mah
kurang gitu. Percis saya diurang kami. Asal susah mengingat silaturahmi kaki ayah ge, bah budak nganteng endong doang nyerita, nanti kasusahan. Beuh, leuwih pe kasusahanna ngajual nyana tanah 5 miliar. Sugan aya datang ka kiai. Henteu, engke bae susah deui datang deui. Eta kos kitu eta di ditu teh mah di ditu. Aduh kiai, na kumaha? Aduh kiai mah biasa bae. Nah, kiai anu sok ngomong nu tolol mah. Sia goblok, ikut susah datang ka aing geus sedang telok datang. Eta kiai teh bener. Sia ikur gerima sia kadiodoi barang cager sia pohok aing kiai teh bener. Hai kiai mah biasa bae. Datang nang Allah teu datang nang Allah, mere nang Allah, menta ge nang Allah. Kudu bebasan. Ulah aya pikiran ku kumaha? Tah ieu kiai nu teu lulus teh eta teh permasalahanna. Bejana si eta nu kamari ka aing datang bae teh geuna dijualan meunang 5 miliar aing ka ditu ah tah kiai goblok bin tolol bin bloon. Nanaon harta batur teh teh ngajual batur kunaon nya hayang ka harta batur etalah kiai calangap aran toma kiai biasa bae malah sanajan dibere ge asalamualaikum salam kiai alhamdulillah gula teh ieu kamari tas jualan minta doana ka kiai ih yang sia cukup kan teh kurang cukup alhamdulillah kajian imah ndeg yeun imah kuari aja kira-kira ayalah insyaallah geus ditarima ye tah jang si ade besik engkerengna kurang naon aya cicing sia mola aya sagala sia ta mah blod jeung mah malah mah oh sia ieu mere ka dieu heuh sabari teh aya jeung 20 juta mah ge ieu mah ditarima ye nya mama ye diterima tapi mun aya mah mama ngahutang 100 juta bae goblok. Jadi kiai teu beres teh kiai kos kitu. Kiai mah gede tapa tina menta, tapa tina hayang. Tapa tina hayang bae kur tapa, ulah sok ngahayangan nu aya di leungeun batur tapa. Karek lulus jadi kiai. Ieu mah nempo sok kumaha uci garong. Irasia tak kadinya, irasia tak kadinya. Nomor telepon aja hontes ya. Hei, kiai tolol. Ule, tapa. Bahkan dibere geus sakumaha tadi. Yang sia bae lah, cukupkeun bae lah sih. Ke geus sia geus cukup karak tuh, karak beneran jadi kiai. Masyaallah kali. Jadi bener-bener nuduhkeun teh nuduhkeun bae supaya lalempeng. Kuari di dunia urang loba kasieun sieun corona lah sieun panyakit lah sieun pakir lah eta mah sakadar teh urusanana paling pae di akhirat mun geus seuneu neraka ngagebrah-gebrah da kumaha hayu urang neuleuh rombongan ai itu rombongan sa itu mah rombongan syuhada masyaallah bigairi hisab ai itu rombongan sa itu mah rombongan zuhad zuhud masyaallah. Ah itu rombongan sa, itu so imin. Ya Allah, ya Rabbi. Berangkat kan anu bigeuri hisab teh 70. Tina hiji 70 boga deui 70 deui. Tina hiji da tina 70 hiji 70. Dah kasimpulanana mah eta lah anu bigeuri hisab. Nah, ai urang mah kan narangtung bae. Malaikat kan nanya. Hei. Cenah narangtung di sisi neraka ieu deka neraka balai. Cari jing bae, mimpin aja pendek. Hei, jing. Si atuh geus gerak neraka ka jebur, bong, panas. Ka sorga atuh, eueuh jembatanna teu kadeuleu. Aing mah bingung cek malaikat teh, ka sorga, eueuh jembatan ka neraka, bingung sia. Embung, deuk ka mana atuh ieu? Nah, iyalah kakarak deui nya, ke nungguan anu nyapaata. Cek malaikat potongan sia mah teu kudu disapaata. Maning dijongklokeun. Nah, ieu urang kan seperti kitu tah. Anu geus jelas-jelas mah ka surga kan ngeunah. Iyalah nu dibere referensi ku Kangjeng Nabi. Sabaraha bendera eta? 7 bendera. Masyaallah. Sikal ladzina taqau ila jannati zumar hatta idza ja'u wa futihat abwaabuha. Da ada selanjutnya. Sikal ladzina taqau ila jumlil jannati zumar rombongan-rombongan.
aya bendera kan dipikeun ku Kanjeng Nabi bendera. Tah Abu Bakar, tah Umar, tah Utsman, tah Ali, tah Hamzah. Oh, aya 7 bendera, wakilnya 9 bendera berangkat. Jelas-jelasan. Ieu nu bangsa nu sakareng. Tepuku bendera. Kakarang, ye. Nungguan kula mah, nungguan sahaya, nungguan kula keur di dunia naja cinta. Ka Kiai Fudoli. Fudoli mah geus ka neraka teh heula. Emang kunaon ditu? Loba ngadahar duit pamarentah cenah bejana mah. Aina dihisab heula. Waduh, boro-boro nyana, boro-boro aing nyana ge dihisab. Ya Allah, ya Rabbi. Aduh. Jadi pendek geus bingung we. Nungguan saha deui? Nanya ku malaikat, nungguan saha? Nunun Tuhan Syabdul Qadir. Emang wau. Kula keur di dunia sok mamaca. Coba dana suratna. Dibare dieu. Oh, ya bener. Sok maca kutub robani ieu. Tapi sia teu ikhlas ye. Jadi jembatan dunia sia Tuhan Syabdul Qadir teh. Sia maca kutub-kutub robani wal arifus somadani. Ieu teh sia mah jadi jembatan neangan pitayeun. Geus mali aku sia ku Tuhan Syabdul Qadir. Anu mere. Tuh mau cerita-cerita tetap ya Allah ya Rabb. Tapi tetap Tuhan Syabdul Qadir datang. Para aulia-aulia Allah datang. Datang. Nyana anu dibere ku Kanjeng Nabi titahnya paatan Muhibbin Muhibbin terakhir Kanjeng Nabi syafaatul uzma. Masya Allah, mantak. Harapan urang teh eta di akhirat. Harapan urang sakadar dunia jeung dunia mata macara berit berit kakana di kota adina di kampung berit ibu cerita berit. Juga berit ya, nelpon, ngawe-nya na. Kadina teh, kakak rek kadinya ka kampung. Emang enon, suasana kota tenggenan. Oh, geus ka dieu. Langsung berit eta. Ngobrolnya di kampung. Ngineun jekeuna ieu suasana kampung mah tararihis, suara naon penyakit ge arareuweuh. Heuh, Kak. Disuguhan dahar daharna teh ngan sakadar. Iya, naon kadang deuh. Dengder hui cak berit kota teh aing aing betah mah betah ya di kampung teh nyaman perasaan ngan dahareun takur jeung letai tapi radang deur langsung menang titi itu titangkalna hui itu kene aing mah teu betah kak emang aing di kota kon be di kota masih ya. Aya ka dahareun teh dahareun anu ngaranna teh saya jangan nangan chicken doang itu. Ayo tambah deh nangan sih. Nu kota gerak cepet. Borgol. Borgol. Waktu teh jangan naon ya, teh jangan minum ban ge. Di kota makan ayat 7 hub. Woi mantep. Tah, iyalah. Cak adina teh cak adina kak. Je, atuh ka Kakak Ira balik. Lah Kakak itu betah di kampung padinya 20 menit ka kota deui. Ilu atuh Kak? Aduh hayu. Ilu berit kampung ka kota. Sial teh beritnya orang di kota aya di kampung aya teh aya. Beritna biasa make sorban beritna. Betul, ke udeng-udeng beritna teh. Lolobana make jas beritna. Amal diteruskeun lah poin dongeng. Dongeng eta amal diteruskeun sia ke ujungnya jadi berit kabe. Kengke bae lah, kebe yeuh. Ya dongeng eta rame panjang, berit kota jeung berit kampung. Ya urusan dahareun heula ge pakaian jeung sajabana. Ka ditu mah berit kampung teh terlena di kota. Guys, ya bakeur carita urusan dunia mah pasti kos kitu. Urang mah lain. Pemikiran teh ya dunia. Urang butuh dahar, butuh minum, butuh sare. Akhiratna butuh syafaat. Ngandelkeun ibadah urang pimana. Tapi aya nu geus dibere syafaatul uzma ku Gusti Allah Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, sakumaha kafir tadi.
di mana kesusahan datang ka mana anak keur susah teh ngadua ka Gusti Allah tapi barang geus dileungitkeun susahna atuh poho ka Allah pas tadi teh jawara anu dibere gering teh Allah Allahan bae barang dibere cager mah atuh kan naik leub deui masyaallah bar deui. Na yalah kadzalika zuyina lil musrifin sakumaha kafir anu model kos kitu dipapaesan deui ka kafir-kafir ka musyrikin-musyrikin anu leuwih ma kanu ya'malun dipapaesan pagawean anu kumanehanna dilakukeun seperti eta we sarua masyaallah ngendak urang ulah okos para kufar-kufar ulah kos jelema do teu bener susah ka Allah mun tayang senang poho ka Allah kitu gering menta ka Allah barang cager urang urang ngajauhan Allah ulah kitu tetep urang teh disehatkeun, digeringkeun, disugihkeun, disusahkeun eta teh dicoba ku Gusti Allah, tetep ka Allah. Nanti kurang sedih jelema dibawa ke rumah sakit, kemudian ayat aya naon kitu ngaranna nulungan. Pokona mah sabara puluh juta bae dibiayaan ku kaula, nu penting pindah agama, ye, yeah, agama Kristen. Aya nu daek jelema na'udzubillah min dzalik. Tapi lolobana mampu hebat teh aing mah aya aki-aki laporan ka kula. Cek aki teh kula cenah ieu diimpus, hayur dititahan kos kitu tah. Aya jelema pokona mah sabaraha puluh juta bae tanggung cenah ku kula. Tah aing mah cenah teh jeung paeh hebatan aki-aki. Bener bae balik paeh. Tapi gantung nya naon? Bebeja di dieu tah. Kupeahna geus dibuka ku nya aing mah daripada asup Kristen mendingan paeh cenah teh. Mau iman Islam deuk dibiayaan di rumah sakit teh kan nyaho kula mah ka rumah sakit teu carat ka toko carat informasi nu kos kitu nu tas di rumah sakit teh bebeja masyaallah karim. Nah yeulah ulah urang mah geus stabilkeun ka Gusti Allah kayakinan urang susah ka Allah senang ka Allah gering ka Allah cager ka Allah tetep ka Allah insyaallah urang kabehan ditangtayungan ku Gusti Allah subhanahu wa ta'ala. Amin ya rabbal wallahu alam. Informasi selanjutnya haul seperti tadi tetap berjalan tetapi diletikkan kemudian usai jen istekudu kadia cukup di imanah masing-masing baik kemudian ba'da haul minggu berikutnya libur satu minggu ke minggu berikutnya karakuran seluruhna mulai ti ayeuna libur malam Selasa malam Jumat geus diliburkeun mulai ti ayeuna pengajian-pengajian libur geus teu kudu aya kegiatan-kegiatan. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Allahumma ihdinas siratal mustaqim. Allahumma ihdinas siratal mustaqim. Allahumma ihdinas siratal mustaqim صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وأحسن أولئك رفيقا ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما صل وسلم على جميع الأنبياء والمرسلين والحمد لله رب العالمين.